dikontrol supaya megang semua kitab tafsir. Ibu-ibu, bapak-bapak dikontrol, yang belum pegang, belum punya kitab tafsir. Surat Ghafir ayat berapa sekarang? 47 ya, ayat 47. Dibuka surat Ghafir atau Al-Mu'min ayat 47. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Wadhkur jeung caritakeun ku anjeun iz yatahajjuna ngeunaan waktu papaseaan maranehna yatakhasamu tegasna papaseaan saha al-kuffaru jalma kafir finnari dina neraka fayaqulu maka ngomong saha ad-du'afa'u jalma anu lemah tegasna sapirang-pirang pengikut lilladzina jalma anu istakbaru anu garu mede maranehna tegasna sapirang-pirang anu dituturkeun ku maranehna omonganana inna saistuna urang sararea kunna eta geus aya urang sararea lakum kamarane tabaan eta sapirang-pirang anu nuturkeun jam'u tabi'in ari lafad tabaan eta jama' tina lafad tabi'in
Mughnuna eta sapirang-pirang anu nyugihkeun dafi'una tegasna sapirang-pirang anu bisa nolak anna di abdi sadaya nasiban kana bagian juz'an tegasna hiji bagian minan nari tina neraka qala ngomong saha alladzina jalma-jalma anu istakbaru garu mendek maranehna omonganana inna saisuna urang sararea kullun eta ari masing-masing fiha eta tetap dina neraka innallaha sayaptosna Gusti Allah qad hakama eta teman-teman parantos mastikeun Gusti Allah bainal ibadi di antara sapirang-pirang hamba fa'adkhala maka ngalebetkeun Gusti Allah al-mu'minina jalma-jalma anu iman al-jannata ka surga wal kafirina jalma-jalma anu kafir an-nara kana neraka wa qala jeung ngomong saha alladzina
jalma-jalma anu finnari aya dina neraka omong li khazanati jahannama li khazanati jahannama kasa pirang-pirang kuncen anu aya dina neraka jahannam omonganana ud'u mugi ngadoa aranjeun kabeh Rabbakum ka pangeran aranjeun sadaya yukhaffif maka bakal ngaringankeun eta pangeran anna di abdi sadaya yauman kana saukuran sapoe ai qadra yaumin tegesna saukuran sapoe minal azabi hina siksaan qalu man qalu ngomong aranjeuna kuncen-kuncen neraka jahannam ayil khazanatu tegesna sapirang-pirang kuncen neraka jahannam tahakkuman karena ngawaweleh omonganana awalam taku nah jeung teges aya kalakuan ta'tikum eta datang ka maraneh saharusulukum sapirang-pirang utusan maraneh bil bayinati kalawan mawa sapirang-pirang penjelasan bil mu'jizati tegesna sapirang-pirang mu'jizat
pirang-pirang anu jelas. Ngomong maranehna jalma-jalma kafir. Omonganana bala uguh bae parantos sumping. Fakafaru tegasna maka kufur maranehna jalma-jalma kafir. Bihim ka aranjeuna para rasul. Andika aranjeuna kuncen-kuncen neraka. Pangandikana fad'u maka pek ngadoa marane kabeh. Antum tegasna marane kabeh. Fa inna maka saistuna kuring sararea la nashfa'u eta moal nyafaatan kuring sararea eta teu bisa nyafaatan kuring sararea likafirin kajalma anu kafir. Qala ta'ala nadahu Gusti Allah Ta'ala dawhanana wa ma du'aul kafirina jeung henteu ari ngadoana jalma-jalma anu kafir. Illa fi dhalalin angin eta tetep dina kasasaran. In idamin tegasna leungit tina ijabah. Tegasna moal diijabah. Wallahu a'lam bissawab. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratin Sultan Syahul Qadir Jailani Sayyidina Maulana Qadi Syarif ya Allah. Ya Imam Jalal Suyuti radhiyallahu anhu jal mahdarah wa sayyidina Syekhina Muslim Imam Ahmad wa Hadiyatul Qadir bin Ahmad Al-Qadir
بن عبد الله بن عبد القادر بن أحمد الفقيه شيخنا سيدنا الشيخ محمد الكردي رضي الله عنه شيخ أحمد زين رضي الله عنه شيخ محمد صلى الله عليه وسلم حضر شيخنا ومرشدنا وكعبة كل من سمع الله أبو يكيد محمد يحيى إلى روح والدينا ووالديكم إن الله تغشى بالرحمة المغفرة الصلاة وعلى من في البيوت وعلى من في المدينة سنصصنا بدعاء بركة المصائب وأنوار المعلنة بدر الآخرة أشهد الله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Alhamdulillah, kita sekalian bersyukur, berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah menggerakkan hati kita, seluruh anggota badan kita ke tempat yang insya Allah tempat yang penuh dengan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, tempat yang penuh dengan ampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Di dalam kitab Marahil Ubudiyah atau kitab Bidayatul Hidayah, Al-Imam Al-Ghazali membahas tentang bahaya dan cara menghilangkan penyakit kesombongan. Ayat yang kita baca barusan, halaman ayat ke-47, menerangkan bagaimana nanti orang-orang kafir di neraka. Apa yang terjadi pada mereka? Mereka akan saling menyalahkan, silih salahkeun. Bakal timpa paseaan, bakal terjadi pertengkaran, adu renyong. Itu akan terjadi pertengkaran, adu renyong. Kata orang-orang pengikutnya kepada orang-orang yang sombong, jadi memang penyakit sombong ini sehingga orang-orang kafir karena mereka punya penyakit sombong sulit untuk menerima keimanan. Itu sombong kelas berat ya. Sombong itu kalau sudah kelasnya tinggi, kesombongannya sudah parah, sampai sulit untuk menerima kebenaran. Meskipun itu kebenaran itu terangnya seperti terang matahari. Ai panon poe caang atawa poe. Ceuk saha? Ceuk nu beuntak. Ceuk saha? Palbe. Ceuk nu beuntak. Harus berwe. Panon poe teh caang. Wah caang. Ceuk nu. Kata orang yang melek matanya, matahari itu sangat ari ceuk nu lolong. Oh boy. Hese. Ya. Di antara penyebab gelapnya hati adalah kesombongan. Kalau orang sombong, hati
hatinya semakin gelap. Urang kita lempang dinu poek, mangkaning di sisi gawir, mangkaning loba liang, kita lempang dinu poek. Kita berjalan di tempat yang gelap. Kira-kira bagaimana jalannya kita ini? Benar atau tidak? Tidak benar. Ketika kita menemukan lubang, kita injak atau kita langkahi? Dina poek ieu mah poek. Ieu mah carita lagi judul lagi keur leumpang dinu poek, lain dinu beun dina jang dinu poek. Urang keur leumpang dinu panggih jeung lomang, kira-kirana dilengkahan atawa ditincak? Nah, beun ditincak. Nah, eta. Gara-gara naon? Ya, karena gelap. Ya. Nah, ini gelap itu ada gelap zahir, ada gelap batin. Ini gelap hati. Akhirnya yang harus kita langkahi, kita injak. Yang harus kita injak, kita langkahi. Lepas itu. Tunggu nanti keberus. Nah, itu. Artinya apa yang terjadi ke hati kita ketika hati ini gelap? Ya. Penyebab gelap hati itu dosa. Penyebab gelap hati itu apa? Dosa. Maka kita jangan terus-terus berbuat dosa. Cepat-cepat bertobat kepada Allah. Cepat-cepat bertobat kepada Allah. Karena dosa ini menjadi gelap hati. Ya, menjadikan gelap hati kita. Hati kita menjadi gelap. Poek hatena. Akhirnya tingkah lakunya salah. Yang harus dia ucapkan tidak diucapkan, yang tidak boleh diucapkan ini kan bahaya. Ainu kudu diomongkeun, teu diomongkeun, ainu ulah diomongkeun, Kenapa ini terjadi? Karena kegelapan hati. Ya. Yang harus kita lihat tidak dilihat, yang tidak boleh kan dilihat. Ini karena terjadinya ini kegelapan hati. Karena gelapnya hati, akhirnya salah yang kita pilih. Harusnya yang harus kita pilih itu sesuatu yang akan menguntungkan kita dunia dan akhirat. Sesuatu yang akan menyelamatkan kita dunia akhirat. Sesuatu yang akan membahagiakan kita dunia. Apa yang membahagiakan? Taat kepada Allah. Ketaatan kepada Allah itu membahagiakan kita dunia dan akhirat. Ya, di antaranya kita menghadiri majelis ini, insya Allah akan membawa kebahagiaan untuk kita. Ketika kita sakaratul maut akan menemui kebahagiaan. Ketika kita di alam kubur akan menemui kebahagiaan. Dan insya Allah kelak di akhirat akan berjumpa dengan kebahagiaan. Amin ya rabbal alamin. Ini kesombongan ya. Jadi di antara penyebab gelapnya hati adalah kesombongan. Ketika gelap hati, ya di situ akan terjadi kerusakan hati. Akhirnya yang harusnya kita anggap mahal, kita anggap murah. Yang harusnya kita anggap murah, dianggap mahal. Yang harusnya kita anggap ini mulia, harus kita laksanakan, kita abaikan. Ini karena kegelapan hati dari perbuatan dosa yang belum kita taubati. Kemudian orang-orang yang menjadi pengikut orang-orang kafir, mereka berkata kepada pimpinan mereka yang dahulu di dunia, yang mengajak-ngajak kepada kekufuran, kamu harus tanggung jawab. Mencek bahasa orang, tanggung jawab sih ya. Baheula ngajak-ngajak kuring kana kekufuran. Tulungan kuring ayeuna. Ceuk anu nuturkeun. Ieu teh keur aya di neraka, keur disiksa neraka. Pasea jeung pimpinan-pimpinan baheula nu ngajak kana kekufuran. Poga baheula maneh ngajak-ngajak kuring kana kekufuran. Kuring aya di neraka. Tulungan kuring. Ceuk jelema nu garu maneh kumaha? Itu cek dia manu garu maneh kumaha tuh dah.
geus ditangtukeun ku Allah urang sararea teh aya dina neraka. Pujang-pujang rek tulungan maneh. Mun kuring bisa nulungan mah tulungan kuring heula memeh maneh ge kitu. Ceuk pimpinan jalma ka naudzubillah min. Mudah-mudahan sadayana sing dijaga ku Allah, disalametkeun ku Allah, iman urang sing dipageurkeun ku Allah, sing kagebol ka akhirat. Sing kagebol ka akhirat, sing kagebol ka akhirat. Amin ya rabbal alamin. Itu karena kesombongan ya. Jadi sampai-sampai Fir'aun sombong, sampai-sampai dia berat sulit untuk mendapatkan keimanan dari Allah. Nikmat iman sulit untuk didapatkan oleh Fir'aun karena penyebab kesombongannya ya. Kemudian Imam Ghazali membahas wa ammal ujbu wal kibru wal fakhru fa huwa da'ul udal. Adapun bahwa sifat ujub dan sifat sombong dan sifat angkuh adalah penyakit yang sangat udal, yang sangat berbahaya, yang sangat parah, yang sangat kronis. Sampai-sampai ya dokternya itu capek mengobati itu penyakit sombong. Waduh, udah kalau orang sombong mau diobatinya itu sangat berat, sangat sulit ya. Secara medisnya, secara batinnya itu dokternya sampai-sampai capek. Allazi a'ya ya, allazi a'yal atibba, penyakit yang sampai capek seluruh dokter-dokter hati. Seluruh dokter-dokter hati merasa capek ya, lelah di dalam mengobati hati orang yang penuh dengan kesombongan. Kemudian apa kesombongan itu? Nadzul abdi ila nafsi bi ainil izzi wal istidham wa ila ghairi bi ainil ihtikar wad dhul. Sombong itu adalah memandangnya seorang hamba kepada dirinya dengan pandangan kemuliaan dan keagungan, dan memandang kepada orang lain dengan pandangan penghinaan dan kerendahan. Ketika kita ya lain batur urang, batur lain urang ya. Nalika urang nganggap diri urang mulia, nganggap diri batur hina, teh kurang teh ger boga penyakit kumaha. Ketika kita menganggap orang lain hina, menganggap kita mulia, maka kita adalah orang yang mempunyai penyakit gumade. Ya, gumade. Ya. Itu ya, periksa diri kita ya, periksa diri kita ya. Ya, untuk memperbaiki ilmu itu untuk menjadi obat, bukan menjadi racun. Terutama obat hati kita harus diobati ya. Hati kita harus diobati, terutama dari penyakit sombong. Ketika seseorang menganggap dirinya mulia karena ilmunya, contoh, karena apa? Ilmunya, atau karena ibadahnya, atau karena hartanya, atau karena jabatannya, atau karena kekuatannya, atau karena turunannya, atau karena kecantikan atau ketampanannya. Ketika dia menganggap dirinya mulia dan menganggap orang lain hina, maka orang tersebut sedang mempunyai penyakit kesombongan. Urang di mana kitu urang teh keur boga penyakit gumade. Ketika kita menganggap diri kita mulia dan orang lain hina, maka hilangkan itu semua ya, hilangkan itu semua ya. Bahkan sebaliknya harusnya menganggap orang lain mulia, diri kita hina. Kan ya. Jangan sampai kalian menganggap teman kalian hina karena miskinnya, karena bodohnya, nggak boleh ya. Kalian harus tawadhu, rendah hati, jangan merasa diri kalian lebih baik daripada orang lain ya. Muliakan orang lain ya, muliakan orang lain.
kita harus mempunyai rasa bahwa diri kita yang hina, orang lain yang mulia. Wa natijatu 'alal lisan, buah dari kesombongan yang terjadi di lidah. Ini lidah, ini jadi penterjemah isi hati kita. Ya, lidah ini penterjemah isi hati kita. Ya, buah daripada kesombongan yang keluar dari lisan, ayyaqula adalah berkata orang tersebut ana wa ana. Suka ngomongnya itu senengnya, waduh saya mah kuring mah tak kuring mah. Oh, we kos kuring mah eta. Salumur ieu mah kos kuring mah. Nah, eta nu kitu teh ciri tah dina hatena aya sifat sombong. Ieu mah keur lain keur ya keur meundeun saha urang. Di mana urang kuring mah berarti ya sifat gumede eta. Lamun eueuh kuring mah tah. Ya, lamun eueuh kuring mah tah eta geus aya gumede tah. Ya, bibit gumede. Kama qala iblis ana khairun minhu. Eta iblis cilaka teh gara-gara naon aya sifat gumede tuluy diterjemahkeun ku letahna iblis. Ceuk iblis kuring leuwih mulia. Itu gara-gara nyarita kuring leuwih mulia langsung diusir tina rahmat Allah. Saumur hirupna moal meunang rahmat Allah. Saumur hirup iblis teu meunang rahmat Allah. Lain sapoe lain satahun lain 10 tahun saumur-umur moal panggih jeung rahmat Allah gara-gara naon gumede kitu deui urang kade bisi urang kitu nya bisi urang kitu kade nya boga rasa urang saluhureun batu eta teh jadi sabab diusir tina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Eta buah anu diucapkeun ku iblis. Jadi aya natijahna ya. Penterjemah lisan yaitu penterjemah daripada isi hati. Ketika seseorang bilang saya mah, wah itu udah loba nyarita kuring jeung kuring. Nah eta geus aya bibit panyakit gumede dina hatina. Kemudian Al-Imam Al-Ghazali mengatakan fa kullu man ra'a nafsahu khairan min ahadin min khalqillahi ta'ala fa huwa mutakabbir. Siapa orang yang menganggap dirinya lebih baik daripada satu orang, daripada satu dari makhluk Allah, siapapun makhluk. Sampai-sampai kita ketemu seekor anjing, kalau masih ada di dalam diri kita saya lebih mulia daripada anjing, masih sombong berarti hati kita. Mun dina hati urang boga rasa kuring leuwih mulia tibatan gogong. Panggih jeung gogong sia mah hina gogong najis bugalano. Kuring mah mulia, pun boga rasa mulia. Leuwih boga rasa leuwih mulia tibatan gogong. Eta masih kene aya panyakit gumede. Eta kagogong. Komo lamun ka jelem. Sampai-sampai Sayyidina Uwais Al-Qarani radhiyallahu anhu, beliau ulama besar kekasih Allah, waliyun min auliyaillah. Beliau itu makannya itu dari tempat sampah, cari makannya dari tempat, padahal ini kekasih Allah, wali Allah, tapi cari makanannya dari tempat sampah di Arab sana. Ya, ada seperti apa korma-korma yang sudah busuk, yang sudah tidak laku dibuang ke tempat sampah, beliau ambil, beliau cuci, beliau makan. Masya Allah, ini kekasih Allah. Sampai-sampai beliau di kampungnya dikatakan oleh penduduk kampung orang gila, pakaiannya seadanya. Ya, sampai-sampai dilempari oleh anak-anak kecil, padahal kekasih Allah, wali, dilempari batu oleh anak-anak. Dikatakan orang gila oleh penduduk tersebut karena memang beliau tidak cinta kepada dunia.
Ya, pakaian hanya seadanya, makanan hanya seadanya, tidur hanya seadanya. Ini padahal kekasih. Beliau mendapatkan salam khusus dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang menjadi penyebab beliau diangkat menjadi kekasih Allah? Karena berbaktinya beliau terhadap ibunya. Padahal beliau satu zaman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengalami zaman Rasulullah, tapi beliau tidak sempat bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena sibuk melayani, membantu, menghormati, membela sang ibunya. Ibunya sudah tua, tidak ada yang membantu. Beliau bantu. Masya Allah. Beliau menjadi orang mulia. Sehingga Sayyidina Ali dan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu mendapatkan pesan dari Rasulullah SAW, wahai Umar, wahai Ali, jika engkau bertemu dengan Uwais Al-Qarani, ucapkan salam dariku dan minta doa dari dia, karena doanya tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Radhiyallahu anhu. Makannya dari apa? Tempat sampah. Beliau cuci, beliau makan. Suatu hari beliau ketemu dengan seekor gogok. Seekor pan gogok sokana wadarutahnya. Begitu beliau lagi mengambil mencari makanan untuk beliau, datang seekor anjing. Kemudian seekor anjing ini menggonggong, ngagonggong. Kata Sayyidina Uwais radhiyallahu anhu, hai seekor anjing, saya Uwais Al-Qarani tidak berani mengatakan saya lebih mulia daripadamu. Masya Allah. Itu kekasih. Saya tidak berani mengatakan saat ini bahwa saya lebih mulia daripadamu, kecuali nanti kalau saya sudah selamat dari bahaya Shiratal Mustaqim dan saya sudah ada di surganya Allah, maka baru saya berani mengatakan saya lebih mulia darimu. Masya tuh gitunya rendah hati para kakasih. Jadi lamun jelema gumana mau atuluh jadi kakasih Allah. Orang yang sombong tidak bisa diangkat menjadi kekasih, tidak bisa. Ya, harus bersih ini hati dari kesombongan. Nah, itu seperti itu. Setiap orang yang menganggap dirinya lebih baik dari satu makhluk Allah, siapapun itu makhluk Allah, siapapun menganggap dirinya lebih baik, ya, maka orang itu, kata Imam Ghazali, fahuwa mutakabbir. Orang itu adalah orang yang sombong. Masya Allah. Luar biasa sulitnya menghilangkan sifat sombong. Kemudian beliau memberi solusi bagaimana caranya agar kita bisa menghilangkan sifat sombong dari hati kita. Bal yambaghi laka an ta'lama anna al-khaira man huwa khairun indallah fi daril akhirah. Bahkan seyogyanya bagimu mengetahui semuanya yang baik itu adalah orang yang baik di sisi Allah kelak di akhirat. Orang yang baik, orang yang mulia itu orang yang mulia di sisi Allah kelak di akhirat. Wa dzalika ghaibun, sedangkan itu sesuatu yang tidak diketahui. Saha nu mulia teh ke di akhirat. Cantang tu urang. Buating batu nu dianggap kurang manehna mulia di munggu Allah. Wa huwa mauqufun al khatimah, bahwa baiknya orang kelak di akhirat, mulianya orang kelak di akhirat itu tergantung akhir umurnya. Tergantung apa? Kita nggak tahu akhir umur kita ini husnul khatimah atau su'ul khatimah. Wallahu a'lam. Ya, maka kita tidak boleh hati kita merasa lebih mulia daripada orang lain. Ya, karena kita nggak tahu akhir umur kita apakah kita husnul khatimah atau su'ul khatimah. Geus aya jaminan urang husnul khatimah? Jangan aya, ya.
Urang can aya jaminan husnul, hanya kita sedang berusaha untuk menghasilkan husnul. Apa penyebab husnul khatimah? Menghadiri majelis ilmu, ngaji, talabul ilmi dengan niat yang baik, itu penyebab meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Ya, itu jalan menuju husnul khatimah. Jadi kita harus mencari bagaimana, apa saja penyebab-penyebab husnul khatimah, kita cari. Di antara penyebab husnul khatimah, kebersihan hati, ya, tawadhu, rendah hati, merasa diri kita lebih hina daripada orang lain. Ketika diri kita merasa, hati kita merasa lebih hina daripada orang lain, itu penyebab husnul khatimah. Akan diberi oleh Allah husnul khatimah. Penyebab su'ul khatimah, kesombongan. Nalika jelema bomade boga rasa ieu aing saluhureun batur, bahaya kade eta bisa jadi sabab su'ul khatimah. Naudzubillah. Kantos fa igaduka bi nafsika annaka khairun min ghairika jahlun mahdun, maka meyakinimu di dalam dirimu sesungguhnya kamu lebih baik daripada orang lain, itu kebodohan yang jelas, yang nyata. Jadi di mana jelema gumade eta teh sababna bodoh, kebodohan yang nyata, ya. Kebodohan yang nyata, ya. Kalau orang dia sombong, kok dia itu punya ilmu kok sombong, masih bodoh, belum punya ilmu, ya. Kalau orang sudah punya ilmu, pasti dia akan tawadhu. Ya, ilmu yang bermanfaat bukan membuahkan kesombongan, tapi ilmu yang bermanfaat membuahkan sifat tawadhu. Semakin rendah hatinya, semakin menghargai kepada orang, semakin memuliakan kepada orang, itu buah daripada ilmu yang bermanfaat. Bukan semakin menghina kepada orang, bukan semakin menjelek-jelekan orang lain, bukan. Itu bukan ilmu yang bermanfaat, itu bukan. Ilmu yang bermanfaat, semakin dia menghargai orang lain, semakin dia merasa dirinya hina, semakin dia merasa dirinya kotor. Itulah buah daripada ilmu yang bermanfaat. Kemudian kata Imam Ghazali radhiyallahu anhu, bal yanbaghi an la tanzura ila ahadin illa wa tara annahu khairun minka. Bahkan seyogianya hendaknya tidak melihat engkau kepada seorang pun dari makhluk Allah, melainkan engkau memandang bahwa dia itu lebih daripada kamu, lebih daripada diri kamu. Lihat, siapapun yang kita lihat, dia itu orang lebih baik daripada kita. Di dalam hati nih, ini sedang menceritakan pekerjaan hati, bukan menceritakan lidah, hati, ya. Sedang menceritakan pekerjaan, karena sombong itu pekerjaan hati. Tawadhu ke pekerjaan hati, ya. Tapi kita nggak boleh suudzon, jelek sang buruk sangka ulah. Wah, saya mah gumadei make sorban, gumadei ulah. Di mana aja manu make sorban kudu alhamdulillah. Ieu mah juga goreng sangka, oh gumadei saya mah ulah. Orang itu sedang melaksanakan sunnah, pakai sorban sunnah, pakai jubah sunnah, pakai gamis sunnah. Kita nggak usah komen, kita alhamdulillah dia sedang melaksanakan sunnah. Kita tidak tahu isi hati dia, hanya yang harus kita husnudzon, baik sang. Jangan beda wah itu mah lamun nutu make sorban tawadhu cantang tuh, nutu make sorban tawadhu cantang tuh, nutu pakai jubah tawadhu cantang tuh, artinya pokoknya mah tong goreng sangka kabar aya batur ajengan make sorban alhamdulillah. Oh eta keur ngalaksanakeun entong jawab dulu si gumade. Oh lah eta ajengan gumade make sorban can usumna tong motor goreng sangka. Ya ka batur mah kudu alus. Kadenya mi HP ka sararea, ya. Kepada orang lain kita harus baik. Jangan buruk sangka. Erek goreng sangka mah ka diri sorangan lain ka batur. Ya. Ke atas. Ini kadang-kadang terjadi. Peda-peda aya jelema ajungan, pakai sorban, pakai jubah, ria. Gumen entong. Erek ria man kasorangan, maneh tanu ria teh.
maneh tan kumede teh kitu. Ka batur mah kudu alus sangka. Kata Imam Ghazali radhiyallahu anhu, ya, balian bagi bahkan seyogianya Allah tangdura tidak melihat engkau ila hadin kepada seorang pun illa watara melainkan engkau melihat annahu khairun minka bahwa orang tersebut lebih baik daripadamu. Wa annal fadla lahu ala nafsika dan sesungguhnya keutamaan bagi orang tersebut bukan atas dirimu. Tuh gitu nya. Dawuh Imam Ghazali. Ini Imam Ghazali ya, memberikan solusi kepada kita agar hilang nih penyakit kesombongan sebelum kita mati sudah hilang. Nah itu sebelum kita mati ini penyakit-penyakit hati sudah dihilangkan, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Fa idza in ra'aita saghiran qad hadza lam ya'sillahu wa ana asaitu fala syakka khair minhu. Ketika kita bertemu dengan anak-anak kecil, pasok panggil jeung barudak leutik tah. Pasok nya tepang perenya jeung urang kali. Dina hate itu kudu diucapkeun dina hate. Ieu jelema leuwih mulia tibatan kuring. Ieu jelema leuwih mulia tibatan kuring. Lamun urang kolot ye, kolot panggil jeung budak. Kita ini yang sudah tua-tua, sudah bau tanah, terus umur bau tanah unggul, ya, ketemu sama anak kecil. Apa yang harus kita katakan dalam hati kita? Kata kita dalam hati kita, ya Allah, ini orang lebih mulia daripadaku. Ini anak lebih mulia daripadaku. Dia tidak bermaksiat kepada Allah, sedangkan aku banyak bermaksiat kepada Allah. Maka pasti orang ini tidak ada keraguan, anak ini lebih mulia daripadaku ketika ketemu dengan anak kecil. Nyai budak letik, budak letik mana tadi ditulis doraka, dina doraka lagi. Ya. Nah ditulis doraka mah urang ya geus karorot kieu tah. Gitu. Wa in ra'aita kabiran ketika kita nih anak-anak, tadi orang tua ketemu anak kecil. Ya, sekarang anak-anak ketemu orang tua kalian ketemu orang tua tuh, ya. Ada yang lebih tua daripada kalian. Apa yang harus tersirat, terbersih dalam hati kalian? Kata kalian kunta hadza qad abadallaha qabli. Ini orang tua telah ibadah kepada Allah sebelum lahirnya aku. Dia sudah sholat, zikir, tasbih, sholawat, udah banyak kebaikannya. Itu. Kemudian wala syakka annahu khairun minni, maka tidak ada keraguan bahwa orang tua ini semua lebih baik daripada aku. Gitu. Atasnya nungarora tompolontong ya. Tompolontong ora teh. Nanti anak-anak jangan sombong kalian dengan ilmu kalian, dengan belajar kalian, ya. Ketika kita melihat orang yang lebih tua daripada kita umurnya, di dalam hati kita, ini orang lebih mulia daripada aku. Karena mereka ibadah sebelum aku lahir. Mereka baca Quran, sholat, bersama kali tak sholat, tuka itu, zikirna tuka itu, pasti maranehna leuwih mulia tibatan kuring gitu. Itu kalau anak kecil ketemu sama orang yang lebih tua. Kemudian wa in kana aliman qulta hadza qad utiya ma lam uta wa balagha ma lam ablugh wa alima ma jahiltu fa kaifa akunu mithlahu in kana akunu mithlahu. Kemudian ketika kita bertemu seorang ulama, ustaz, kiai, ajengan, ya, kita ketemu sama mereka. Di dalam hati kita apa yang terserat, yang tergores dalam hati kita, terbersih dalam hati kita. Kata kita dalam hati, ya Allah, ini orang telah diberi oleh Allah sesuatu yang tidak diberi kepada saya. Dia ngerti ilmu agama, bisa baca Quran, bisa baca kitab, pasti lebih banyak amal solehnya daripada saya. Dan dia sampai kepada derajat yang aku belum sampai, dan dia mengetahui ilmu yang aku tidak mengetahui. Maka bagaimana aku seperti orang tersebut? Artinya dia ini orang mulia. Itu nalika urang panggih jeung jelema nu saluhur urang ilmuna, urang ngayakinkeun yang eta teh jelema leuwih mulia tibatan urang karena kailmuan. Kemudian wen kana jahilan efek teh panggih jeung nu bodoh. Mun kitu mah husnudon ka ajengan babarinya, ajengan mah leuwih mulia tuh ilmuna luhurnya, wiridanana geto, tahajudna geto, wah babari. Ya mah panggih jeung nu balat nu bodoh.
Nu bodoh kumaha ya ajengan panggih jeung bodoh ieu mah. Tadi mah nu bodoh panggih jeung ajengan. Ayeuna ajengan panggih jeung nu bodoh. Kudu kumaha tah hate ajengan tah. Lamun kabeneran urang panggih jeung nu bodoh, ceuk urang dina hate urang ieu jelema teh geus doraka ka Allah ku kabodohanana. Ku nyukut bodoh teh manehna teh doraka. Ku dadaek ngajina teh doraka. Maka urang tong ngantep patut teu ngaraji teh. Nya perwe tong diantep nya eta teh daroraka teu gaji teh. Sok ajaknya sing nyaah kabaraya, nyaah ka masa, sok weaan tong bosen. Nya tong bosen weaan hayu urang ngaraos. Nu teu gaduh hanca hayu urang ngaraos sabab ngukut kabodohan teh eta teh kadorakaan. Maksiat nya karunya sing karunya urang. Cek urang nu ngarti ieu jelema teh bodoh maksiat ka Allah ku kabodohana. Wa ana asaituhu bi ilmin, tapi kaula ge sok doraka ka Allah. Ilmu nu geus nyaho kaula teu dia amalkeun cuk eta jelema. Nya si eta teh doraka ku kabodohana, tapi da kuring ge doraka, kuring geus nyaho haram masih kene we sok dipigawe. Gitu kuring geus nyaho teh wajib masih we sok dilalaworakeun gitu. Cuk eta jalma anu ngarti fa hujjatullah alayya akadu, maka ari hujjahna Allah ka kaula leuwih kuat engke di akhiratna. Sehingga eta jalma kumaha? Oh ieu jalma anu bodoh leuwih mulya hibatan kuring. Manehna mah leuheung dorakana teh karena kabodohanana, ai kuring mah dorakana teh bari nyaho eta teh doraka. Mun jalma nuang racun geus apal eta teh aya racun dituang racunna. Bahaya teu? Kacida teuing. Ya, aya jalma teu apal teh racun dituang nya leuheung da teu nyaho. Ya mah geus nyaho racun, bahaya da racun anggar dituang ke kan ieu bahaya. Leuwih bahaya tibatan jelema, leuwih goreng tibatan jelema nu teu nyaho eta teh bahaya, tapi marena ngalakungan eta bahaya. Maka kuring nu boga ilmu doraka leuwih goreng tibatan jelema nu bodoh doraka. Eta lamun ajengan panggih jeung saha? Jelema nu bodoh. Tuh kitu kudu kitu tah hate teh diaturna kitu. Hati urang tehnya itu hati urang ngatur supaya ulah naon gumahe. Mudah-mudahan sadayana dibersihkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sadayana didamangkeun manahna ku Allah Subhanahu. Sadala rupi panyawat urang sadayana boh nu lahir boh nu batin, boh panyawat jasad boh panyawat hate mugi saenggana diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ilmu anu parantos katampi kurang sadayana tiap dinten mudah-mudahan dijantankeun ilmu anu manfaat, ilmu nu manfaat, ilmu nu barokah, ilmu anu ngadorong kana kasayan lahir kasayan batin, ilmu nu janten panghalang tina saleuwi kaonan lahir kaonan batin. Ya mudah-mudahan sanadi paranjangkeun yuswana ku Allah, paparin kesehatan lahir batin. Ya mudah-mudahan sadayana dipaparinna rezeki ku Allah anu halal, anu gambil, anu seueur, anu barokah. Allah bakal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Ya mudah-mudahan sagerupi panyawat nu aya dina diri urang saenggana diangkat ku Allah. Bagi-bagi urang mun teu mangsing papan kesehatan ku Allah. Ya mudah-mudahan pejabat-pejabat urang sadayana dipaparinna taufik hidayah ku Allah. Kanggo ngabimbing sadayana masyarakat kana jalan nu dipikaridho ku Allah. Ya mudah-mudahan sadaya sing keng rezeki husnul khatimah, mudah-mudahan sadayana aya dina taufik hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Anak turunan urang jidankeun keturunan saleh salihah. Ulah wagi urang janten keluarga anu barokah, lemur urang janten lemur anu barokah.
para alim ulama, para ustaz, para kiai para jangkeun yuswana di papan kesehatan nu sampurna lahir batin. Mudah-mudahan aranjeunna dijadikeun jalmi-jalmi anu istiqomah. Urang sadaya jalmi-jalmi anu istiqomah. Ya mudah-mudahan pembangunan pondok pesantren Darus Lubusan khususna sing aya dina kalancaran, kaberkahan, kamaslahatan anu ngabantosna ku mangrupi-rupi kasayan, boh ku harta banda, ku tanagi, ku emutan, ku tuangan, ku amal soleh non baik. Mudah-mudahan maradana sing kenging balasan ti Allah Subhanahu wa taala. Kalian balasan numpang saya nafi dunia wal akhirah. Diparanjangkeun yuswana maradana kepada kesehatan lahir batin anu sampurna, digabul hajat-hajat maradana musarae dunia sidareng agama sidareng akhiratna, turunana najatkeun turunan saleh salihah jahid sidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mudah-mudahan urang sadaya singkeng hampura ti Allah Subhanahu wa taala di dunia, singkeng hampura di alam akhirat. Ala hadiniya wa ala kulli niyatin salihah ila hadratil habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oke ka para jamaah sadayana, insyaallah dinten ieu bade ngecor di pasantrennya kanu bade ngiringan ngabantos kutanagina kunaon wae mangga eta mah nya kalintang di atas bidan kasayanana. Nu teu aya pamengan nu ngalalanggur tanagina kanggo pasantren mangga nya insyaallah dinten ieu bade ngecor. Oke piduana simkuring ayeuna bade ka Sumedang nikahkeun deui. Itu anak sing selamat, sing lancar, sing sehat. Amin ya rabbal alamin. Rabbana fa'na Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina fi dinina ma'ahlil sawadakar ma'ahlilku sawadakar Rabbi wa'afirna Sukri Tadadi qawla